ketika orang menyendiri zikir ka Gusti Allah dibarengan ku tafakur ku urang emang eueuh gangguan bakal jasa aya gangguan nafsu nu aya di awak urang diwujudkeun ku Gusti Allah mulai pocong lah mulai kuntilanak lah mulai genderuwo lah urang boro-boro neuleuh kos kitu kakara kaya suara doang korsek-korsek urang geus sorangan la ilaha illallah la ilaha illallah sorangan dia urang sorangan la ilaha korsek-korsek rada leutik suara la ilaha illallah la ilaha illallah korsek-korsek la ilaha illallah la ilaha illallah korsek-korsek sadaqallah norekat pan geus jadi nama la khaufun alaihim walahum ya zanu kakaraku korosekan doang geus sieun urang geus sana beusi ngabentuk ngawujud di hareup sanu nyaho deres mun haju teu muka mun muka pocong tuh kaju muka lurang nutup deui barang orang geus santai sial parenganan ucing ku budak santri beheungna di talian make kantong keresek atunya na lulumpangan kosek coba pajar jurig bae kan ku urang teu lulus mesti aya bae ngaran-ngaran nyorangan deui ka Allah contoh urang sorangan bae di jam 12 jam 1 jam 2 nonton main bola di TV eueuh sieun sebab setan teu ngawujud jacak setan teu perlu digoda tah mah geus kagoda malah aing nu kagoda ku nyana sial cak setan aing kagoda ku nyana aing mah sieun nyana teu aduh gedean nyana jurigna setan geus teu sieun sok geura jam 11 bae urang wudu urang masjid sorangan jago datang ka teu sieun bae pembawaanna lain deui padahal jam 11 main bola mah di imah sorangan bae nonton main bola teu sieun datang ka jam 3 malah ngomong ya aing keur peuting sorangan bae una naon pasti una naon emang nyana jurigna tapi coba urang di masjid sorangan la ilaha illallah la ilaha illallah kotek bugu jandela ku angin kotek wah tadi nyalateun di dieu kunaon deuk Allah mah kos kitu nafsu urang embungin dibawa ibadah ngabentuklah mimiti rasa sieun nafsu ngaranna sebab awak urang embung rusak nafsu teh nafsu embung rusak awak teh nafsu ngaranna lapar hayang dahar nafsu ngaranna embung perang besi paeh nafsu ngaranna nah nafsu eta lah diwujudkeun ku Gusti Allah melalui suara-suara urang keur tenang-tenang zikir di masjid atau di makam aya suara Habib Habib apa lu Habib apa lu Habib kok terus-terusan gua pulang ya pulangnya eta jan sakumaha mulai aya kebenaran orang cicing di makam atau di masjidna 2 tingkat ucang-ucangnya nah sukuna ka handap ka urang ka dieu hi naon eta caknya na aku jin ngapain lu di situ sengaja nemenin lu gua enggak mau ditemenin sama lu tapi tetap gua mau nemenin aja pulang terjadi itu perjalanan ngaranna perjalanan mah kos kitu makaning bertorikoh makan kudu loba ka makam kudu loba ziarah peuting beurang norikoh mah kudu di mana bae nglobakeun ziarah sebab naon ruhani urang supaya lunak supaya leuleus sebab urang lamun cicing di mall bae karasakan urang karasa teuas urang cicing di kantor bae teuas urang cicing ulah-ulah di kantor BPN di balai desa bae teuas teh cicing bae di masjid lain deui kan sebab naon ieu teh geus lain deui posisina urang cicing di lapangan main bola lain deui tapi urang cicing kuari ayeuna di lapangan masjid di hareup lain deui
beda motivasina beda maksudna boda perasaan cicing orang di mall kos gitu baik cicing orang di musola beda tujuan orang lagi ke masjid beda-beda dekat mall manu ke masjid manu dan lain sebagainya kuari mah kuat orang mulai dia juri geus sadaek nasi ya mulai geus diberet jurig-jurig suara-suara dan lain sebagainya ya ayo sia eueun upaya ku kuntilanak paling ge pingsan doang aing ge hampir pingsan tapi diberet teger sia makhluk Allah aing makhluk Allah sia ciptaan Allah aing ciptaan Allah aing mendeka Allah sia mah jurig setan mulai orang teger geset segala rupa teger nya lagi aing geus teger teuing maka urang ngagodana babaturana ge di kamana sia nek ngagoda itu tuh dah teu bisa digoda nya mah aing terus-terusan ngagoda teu bisaeun coba ku aing hayang nyaho geus sia panas neuketna mah barang datang bener panas ya kan bebejannya lagi perkumpulan para syaitonir rajim ieu teu bisa digoda ya panas aing geus ngagoda rupaan teu bisa teu teger jasa urang bebeja ka pimpinan urang yuk ayo bebeja nya ka MPR MPR nya ge DPR MPR sarua bebeja gitu coba turun di pusat langsung ke handap coba orang tonton anak buahna nonton begitu nonton tetep aja la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah terus nya ngagoda sia teh ngolai nya bener oge hebat teh geus sakalina datang ka Imam Syafi'i dicolok pan ku Imam Syafi'i yes curig sia buta setan Imam Syafi'i mah bisa nyolok setan urang mah kakalak nyolok mah eta bae iya kari mulai dirinya teger jasa tidinya lah geus tisieun ka makhluk halus geus tisieun ka sasa geus tisieun ka jelema tisieun ka hewan nu mantak urang tisieun ka hewan aku urang dihormati ketika urang noriko aya sireum dihormati ku urang aing makhluk Allah sia makhluk Allah sarua sireum ulah pada ngaganggu geus bae sia-sia aing nyana dihormati nyahoeun ngarayap ka orang baik-baik dek ngarayap mas tapi sia ulah ngaganggu bae ka aing moal deuk nya ge nyahoeun aya asma Allahan di awak urang reungit dan lain sebagainya mulai billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim al-ma'na al-ijmali utawi kilahiki kumana kang bangsa ijmal yatahaggagu ijabu zakati narimanya apa wajib zakat fil maling dalam harta bisurutin kalawan surutu ngebul bisa bisurutin kalawan surutu habib roza alawal birang-birang syarat ay alawal utawi kang awal aya blugol malun nisoban kuyen tumeka apa harta ing nisob ay can nisob mate kudu zakat la zakat maka ora zakat iku wajib fi makana dunan nisob dalam barang kang anaya ma iku tetep ing dalam kurang iku kurang ing nisob sanilan utawi kang kaping done aya ula alaihil haul iku yen tangubengi nyata sema apa haul geus haul karat wa huwa nisabun utawi malaiku nisab ala zakat kawara zakat iku wajib qoblal hauling dalam sadurunge haul wa hadza qaulul jumhur tawi kilaiki gaul iku gaul jumhur salisu ayakunal mal tawi kang kaping teluna iku yen tanah apa al mal wartane mamlukan iku kang den milik lil muzakki kadue bupati zaki
muzaki kadoga ngazakatan mil gandaman kalawan milik kang sempurna. Kala zakata maka ora zakat iku wajib alal insani ing atas habib razaq bimali ghairi ing dalam harta dengdengen ing dalam harta liyane insan teu wajib zakat ngazakatan naon tu habib razaqnya aya mio wala bima yamliku lan ora ing dalam barang kang ngamiliki insan ing ma zahiron dalam zahire idza ja'ala biha kul gurama idza kala cumantel kalawan ma pahak pirang-pirang garim mau hartananya na boga 1 miliar tapi hutangna 2 miliar teu wajib zakat bayar hutang batu lah. Ini sobu zahab isruna magawe ini sob mas ikurong puluh abane dinaron dinar 20 dinar ni sob mas wal fidolan utawi ni sob bidomiata dirham ini kurang 100 dirham kama kororot sunatun nabawiyah kaya barang kang wis tetapkan wing maapa sunah kang bangsa nabi pamana kosolan utawi barang kang kurang yaman hadan ni sobil mogorori saking ikilan nisab kang dan tetapkeun atuh fala zakata iku maka ora zakat iku maujud ing atase ma mazada alaihi lan utai barang kang uya ma ing atase ma manu itu atawa utai barang kang uya ma ing alaihi atase nisab bihasabilah maka ikut kalawan ngitung-ngitung mazada wala wa aqsabihi lan ora qasiku maujud ping dalam ma tahlilul lafzi wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasilu kalamihi lan lutawi hasil kalami kemusanibiku anal ma'iyata satuhune sifat bareng bil ilmi kalawan ilmu tastalzimu atawangges temameren fasanu malam yablug yadwakuhum ataslimu maka utai kalakuan wong kang orana tumaga apa pirang-pirang rasa nezimaniku pasrah wa idza lam tarawul hilala fasallim li unasin yarau bil absar entut kala ora ningali sira kabeing bulan sabit maka pasrah bae sira kadua pirang-pirang manusia kang pada ningali ya unasu ing hilal bil absar kalawan pirang-pirang paningal wabillahi taufiq kulani ku tetap kalawan Allah utawi pitulung. Jadi sanggeusna ku urang dibahas tentang ibadah horenganan aya klasifikasi aya anu datang kana ner-neran syariat ialah nusok ngajinangan mingguan doang teu pernah mondok eta ner-neran aya mantep nyana dina syariat ialah nu geus mararondok aya nun ngalengkah nyana tina syariat hayang coba-coba ngalaksanakeun syariat dengan mantep ngaranna thariqah aya anu usul aya nun teu berthariqah tergantung kumaha kacerdasanan aya nungan 1%, aya 2%, 10%, 20%, tergantung kumaha jelemana we urusan cerdas jeung henteu.
aya anu cerdas usullah ilallah ialah jelema-jelema anu ku Gusti Allah dijelaskan melalui ayat suci Al-Quran ala inna awliya Allah la khaufun alaihim walahum yahzanun wali pokoknya asal geus usul wali moal kanyaoan kecuali bangsana la ya'riful wali illal wali. Lamun urang nyaritakeun tentang perjalanan dina ngaji haju datang bae. Haju datang bae. Sebab urangna diuk bae. Ngaji dongeng makan 15 tahun 20 tahun balik. Nyanana mah didinya bae. Balik berangkat norekat tlak usul wali. Nyana nama didinya baik eta mah metode cara nyaritakeun Jogja ge bisa Jogja di dia dek jalan mana lewat Bandung terus ke Banjar di Banjar terus Wangon di Wangon mampir ngabaso di Jawa jalan datang ke Jogja jelemana di dia berangkat orang coba ke Jogja nya jalana rusak nyalapat ban kempes tunduh deui sanggeusna nya tunduhnya ban kempes duit leungit waduh jangdat kurang ngeker diuk di sisi jalan datang-datang anu nampiling bae pajar musuhnya aduh suwe jasa aduh ya Allah ya Rabbi itu perjalanan ngaranna berangkatlah orang naik mobil aduh aki pare geus pare maki klakson teu jalan aju ieu deui pitingna pegat mana peting poek lampu ieu perjalanan ngendong di mana ngendongna ke hotel kudu mawa duit ka imah batur moal ditarima masjid dikunci aya musola cai anu WC-an ieu perjalanan ngaran. Coba eta, Masya Allah, barang datang ke Jogja nu dituju ku urang hareueuh. Tadina gandek dahar didinya, nek minta ongkos jang balik didinya, nyanana eueuh. Imahna dikunci. Malah amanat di kata tanggana besi aya sahabat ulah diasupkeun. Waduh. Suwe ngaran. Eta kos kitu perjalanan. Kurang ngadenge perjalanan umroh ngeunaheun jasa naik pesawat naik datang ke Mekah waduh terus tawaf terus sa'i terus ke hotel dan lain sebagainya coba laksanakeun datang ke bandara lapar nu mere dahar urang Arabna ngecek paspor urang seserian bae sulit jasa mobil can aya aduh mana lapar mana tunduh perjalanan ngaran. Begitu orang ditaekeun ka mobil pamimpin urangna eueuh puyeng aya nama digigireun urang hees bae urang can nyaho jalan nyana hees bae nanyakeun nyana hees bae supir deui kudu dibere bakcis ngaju bakcis teh dibere diliwatkeun ku nyana lain ka Mekah ka Syria deres kita perang mah datang ditembakan bae ku ISIS. Aduh, iya perjalanan ngaranna eta. Perjalanan. Aduh, dibalikeun ka Mekah can boga hotel. Ya pemimpinna eueuh, urang kudu nyewa hotel mending mun boga duit. Eueuh duitna. Deuk kumaha coba? Hes di handapeun jembatan. Diburak-balik ku askar. Ruh. Ayo coba deuk kumaha urang? Ka Mekah urang ka Masjidil Haram.
lapar dan lain sebagainya, saha nu mimpin tawaf, saha nu mimpin perjalanan. Eta kos kitu perjalanan. Eta mencan sakumaha? Iya mun urang ngalalakonkeun beuh aing ieu lalakon kawin jeung Masia beuh luar biasa ieu. Tatadina Masia embungeun ka aing. Anakna ngadengekeun bungeun, ajuk bisa daekeun aing melet. Masia daekeun ka abah teh dipelet ku aing ku abah. Adana daekeun mahal mayarna ge. Di mana pelet si Soka? Itu perjalanan karena datang ke ayah sia teh ya aing capek sebenarnya perjalanan. Itu kos gitu perjalanan. Ya Allah ya Rabbi KBG dilaksanakan mah kabeh boga perjalanan. Ulah neuleuh buya hasilna kos kitu, ulah nyeuleuh almarhum hasilna kos kitu bangun tenang amat. Ulah neuleuh Gus Dur hasil perjalananana tanyakeun. Ulah neuleuh Habib Rozak huntuna ka mana ku ari. Eta teh loba ngadahar pempe sebenarnya. Tuh kan perjalanan urang lamun nyaritakeun ngaji mah aju datang wae, woi jadi wali bae. Balik bebe ja kauna di imah. Urang woi aing geus jadi wali ceuk tadi ngaji. Perjalananana insyaallah mantap klasifikasi. Tetep bae tuh. Kueri masantren, geus masantren pinuh ku ilmu syariat. Dek ngalaksanakeun ilmu syariat melalui jalur khusus. Nu tadina salat biasa bae ku ari mah hayang salat nu bener-bener salat. Kangjeng nyarita sallu kama raaitumuni usolli, urang mangan ngabahas teh gerak-gerik Kangjeng Rasul be. Tingali salat kaula tuturkeun gerak nangtungna kieu rukunna kieu sujudna kieu itidalna kieu nempi ka dinya. Kunaon atuh teu dibahas jerona khusus. Make perjalanan khusus Kangjeng Nabi mah di mana-mana aya bingung urusan dunia salat. Salat 2 rakaat fasolli. Di mana aya urusan akhirat sholli. Basolli berarti melalui salat ruhani naik munajat jeung Gusti Allah. Bibisikan jeung Gusti Allah, karasa jeung Gusti Allah hingga aya petunjuk ti Gusti Allah. Urang boga kabingung salat. Masyaallah munajat jeung kuntilanak. Aya begitu Allahu Akbar kabayang. Waduh lalakon kuntilanak. Urang ku sabab naon? Can dibersihan. Iyalah perjalanan ngaranna ngabersihan perjalanan. Bersihan atuh urang mun nyaritakeun ngabersihan moal kaluar ti 3. Hiji mujahadah, nomor kadua riyadhah, katilu datanglah musyahadah. Mual datang ke musyahadah lamun teu mujahadah, mual bisa riyadhah lamun teu mujahadah. Artina mujahadah merangan nafsu, artina riyadhah ngajar nafsu. Kunaon si ai dahar hayang nu ngeunah bae nafsu, ajar geura. Kunaon si urang hayang hees bae boro-boro tipe tingker ngaji ge hayang hees bae tembak geura ge. Perangan ge tembak. Tah mujahadah merangan nafsu, ngajar nafsu. Ulah dieuwekeun nafsu perangan kena lunak. Pan eta teh ngan ngomong doang, coba lakukeun ku urang. Hiji ulah dahar di mana can lapar, ketika dahar ulah sebe-sebe mujahadah. Ngaranna peuting urang tunduh bae, perangan ku urang cik benta di ka Allah keun. Cukup bae urang bari maca sholawat bari diuk perjalanan. Ketika kaganggu lantaran loba babaturan nu ngajakan ngobrol, atuh moal datang ka Gusti Allah. Urang singkiran ieu babaturan urang uzlah ngaranna. Perjalanan ngaranna.
hirup kuman ancul-anculanangan dunia orang konaken nama supaya terjadi zuhud orang konaken hirup saya aya naon orang gunaken jangka kekuatan ibadah ujung-ujung bakal jadi zuhud mual zuhud namun tadi konahan Riyadhah ngaranna mulai perjalanan bisa sabulan jago ulah wali-walian ya masal nyekol tasbih bude tasbih make udang-udang toriyo giliran meminta duit ke murid toriyo aya berang dari SMS toriyo iku mah aya toriyo jadi nyasar kieu bebenangan lain Allah jarang da ieu tah tepugu nu nuduhkeunana malah macak guru na mesti aya mah rangdan hiji deuk jang mama atuh ieu mama bloon ieu mama geus murid ngaco mama ngaco deui ngaco kabeh teu sok geura perjalanan anak syariat ngan dimantepkeun supaya timbul rasa nu tadina urang Allahu Akbar teh sakadar makna lugot utawi Allah iku Kang Maha Agung tah mah dilugotan encan asup kana jantung ketika urang maca bismillahirrahmanirrahim kalawan nyebut jenengan Allah anu Maha Rahman Maha Rahim atuh mangalugotan alhamdulillahirabbil alamin utawi sakabeh puji ku tentu ka alam kabeh pangeran Kang Maha kabeh arrahmanirrahim Kang Maha Rahman tur Kang Maha Rahim maliki yaumiddin Kang mengeran dalam dunia kiamat iya kana budu ing iya tuan nak budu ibadah ingsun sadaya wa iya kana stain lan ing iya tuan jaluk pengawas teu ngalugotan santri ge bisa sageus lugotan bisa baca bari salat ngalugotan asal aya makmum bisa dilugotan ku makmum di tukang je teu ngalugot nu kos itu mah aya nu mana karasa ieu maca Quran kalam Allah sembarangan jelema dibere kuat maca Fatihah berikut nangtungna ayalah pitulung Allah geus lain urang tah tadi aku tah melalui pitulung Allah nangtungkeun kaula mere nyidakepkeun mere bisa maca seakan nu maca lain urang tapi gerakan-gerakan ruhani nu menang Allah ngagerakeunana lain dihayal tapi karasa jah hakikat bama urang kajen kukumah genang Allah ngan urang mah kakarat carita sungut encan make hate berangkatlah ke Allah Allahu Akbar ngeunaheun ketika deuleu Allah na kahijab naon nu ngahijab mata dedeleuanana tadi dek ngaji neuleu bujur gede ngagitek-gitek make baju namanya ketat jasa dihareup apemna beubeulahna kadeuleu atuh beuki jero bae atuh Allahu Akbar teh aya sungut mah Allah nu Maha Agung kunaon mata hate neuleu ka beubeulah nu tadi anda tetep beres mata orang jadi hijab ketika dedeleuan nu sejen mata iya ku urang kudu diriyadhah mujahadah ngadenge suara-suara keur beuting mantes muludan ceramahna ustazah boku urang dideuleu make maca syiran-syiran suarana bagus gitekna luar biasa muludan ti ditu nama tapi pan kadenge suarana jeung gitekna urang begitu salat subuh Allahu Akbar Allah nu Maha Agung cak sungut tapi hate kararasakeun deuleu gitekna jeung suara ustazah nu keur peuting muludan apa naon sih eta tuh kan oh hijab berarti teh geus ruhani teh bisa neuleuh ka Gusti Allah teh hijab mata hijab ceuli hijab irung hijab sungut hijab sababaraha dimensi hijabna
teka rasa thoriqoh tandang jangan bersihan eta sok dira bersihan ku cara berthoriqoh etalah ngabersihan batin mulai setik engke dibere ku Gusti Allah rarasaan lain deui kok rarasaan lain deui kunaon beda ya aing rarasaan beda kumaha aambean rada aya bau menyan ya lain deui aing barang norekat bau menyan ya orenganan tadi keur beurang aya nu pae aya pocong urang lamun nyaritakeun di meja mah bari ngaji kieu aju urang biasa bae laksanakeun mulai ngalaksanakeun urang deka Allah aing loba manusia ngaganggu uzlah aing leletikan di kamar sorangan boga kamar khusus ketika teu boga kamar urang aing memaning di masjid sorangan atawa di mushola sorangan bae atawa di luhur para sorangan bae cak Muhammadiyah nanaonan emang Allah aya di luhur para tuh kan teu ngarti kan nya mah teu ngarti deka Allah salat emang Allah di luhur para deka Allah salat emang Allah di gunung Allah mah di mana-mana aya cekel ku urang sungutna soekeun sia aing mah uzlah teh deka Allah lantaran loba gangguan menghindar tina gangguan deka Allah fokus jadi imam aya anak jeung pamajikan kadang-kadang urang salatnya napan ngalendotan urang tungtungna mah pan ajuna mah lain tahajud asyhadu alla ilaha illallah nu ngacung ieu pan nu handap nu ngacung ieu pan bahaya bahayana mah teu naon atuh anakan deui engke ka dituna ajuna mah lain tasbih nu diguling-guling tuh sia maju seri bae tasbih eta nu hiji nu dua bau tama tasbih otomatis aduh dek usul kumaha lain usul ilallah atau usul eta mulai wari orang menyendiri hirup teh menyendiri tengah aja boga maksud ka Allah kan aya jelema menyendiri sieun ka hansip aya jelema menyendiri sieun ka anu sok nagihan kreditan teh naon garang-garana naon garah tuh sia pasti sieun sia ka eta kan nu matak sia nyebut ge aing nyaho sebenarnya mah sia sieun ka kolektor ukur di hati sia ge sieun nyahoan besi aya aduh Batak datang nah menyendiri sieun ka hansip menyendiri sieun ka polisi menyendiri sieun ka kolektor menyendiri besi aya nu kolot menyendiri macem-macem sia babaturan eta kan motif urang kos gitu ieu mah menyendiri ka Allah oh jadi aya nu menyendiri motifna beda-beda ieu mendek ka Allah embung kaganggu disederhanakeun ku urang ku ari urusan makhluk dunia diajar nafsuna ku urang setik asal urang arah kadinya Allah selalu mere bae urang keung hayang ngaji nahu bisa bae maca urang keung hayang ngaji bilaga bisa bae nyaho bae ka muqtadal hal keung urang teh ngaji fikih fatul muin wudu salat marapi kekeungan urang keung hayang belajar politik atuh engke jadi PAC bae mah bisa ayo gerage urang keung ieu teh jadi PNS sekali gagal dua kali gagal tilu kali mah bisa bae sok gerage kakeungan urang keung hayang ka Allah didelekeun ieu ku Allah datang ka mana sia mujahadah datang ka mana sia riyadhna ternyata urang bebeneran dibere ku Allah ner urang mah diukene ku ari datang ka ner perjalanan nama datangkan ner gitu emang kumaha ketika orang menyendiri zikir ka Gusti Allah dibarengan ku tafakur ku urang emang eueuh gangguan bakal jasa aya gangguan nafsu nu aya di awak urang diwujudkeun ku Gusti Allah
mulai pocong lah, mulai kuntilanak lah, mulai genderuwo lah. Urang boro-boro neuleuh kos kitu kakara kaya suara doang korsek-korsek. Urang geus sorangan la ilaha illallah la ilaha illallah sorangan dia urang sorangan la ilaha korsek-korsek. Rada leutik suara la ilaha illallah la ilaha illallah korsek-korsek la ilaha illallah la ilaha illallah korsek-korsek. Sadaqallah. Norekat pan geus jadi nama la khaufun alaihim walahum biasa nu kakaraku korosekan doang geus sesieun urang geus sana beusi ngabentuk ngawujud di hareup sanu nyaho deres mun haju teu muka mun muka pocong tuh kaju muka lurang nutup deui. Barang orang geus santai sial parenganan ucing ku budak santri beheungna di talian mak teh ngantong keresek atunya na lulumpangan kosek coba pajar jurig bae kan ku urang teu lulus mesti aya bae ngaran-ngaran nyorangan deui ka Allah. Contoh urang sorangan bae di jam 12 jam 1 jam 2 nonton main bola di TV eueuh sieun sebab setan teu ngawujud. Jacak setan teu perlu digoda tah mah geus kagoda malah aing nu kagoda ku nyana sial. Cak setan aing kagoda ku nyana. Aing mah sieun nyana henteu. Aduh gedean nyana jurigna. Setan geus teu sieun. Sok geura jam 11 bae urang. Wudu urang, masjid sorangan. Jago datang ka teu sieun bae ge. Pembawaanna lain deui. Padahal jam 11 main bola mah di imah sorangan bae nonton main bola teu sieun. Datang ke jam 3 malah ngomong, ya aing keur puting sorangan bae una naon. Pasti una naon, emang nyana jurigna. Tapi coba urang di masjid sorangan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kotek bugu jandela ku angin. Kotek. Wah. Tadi nyalateun di dieu. Kunaon deuk Allah mah kos kitu nafsu urang embungin dibawa ibadah ngabentuklah mimiti rasa sieun nafsu ngaranna sebab awak urang embung rusak nafsu teh nafsu embung rusak awak teh nafsu ngaranna lapar hayang dahar nafsu ngaranna embung perang besi paeh nafsu ngaranna. Nah nafsu eta lah diwujudkeun ku Gusti Allah melalui suara-suara. Urang keur tenang-tenang zikir di masjid atau di makam aya suara Habib Habib apa lu Habib apa lu Habib kok terus-terusan gua pulang ya. Pulangnya eta jan sakumaha mulai aya kebenaran orang cicing di makam atau di masjidna 2 tingkat ucang-ucangnya sukuna ka handap ka urang ka dieu naon eta caknya aku jin ngapain lu di situ sengaja nemenin lu gua enggak mau ditemenin sama lu tapi tetap gua mau nemenin aja. pulang terjadi. Itu perjalanan ngaranna, perjalanan mah kos kitu. Makaning bertorikoh makan kudu loba ka makam. Kudu loba ziarah, penting berang. Norikoh mah kudu di mana bae nglobakeun ziarah. Sebab naon? Ruhani urang supaya lunak. Supaya leuleus. Sebab urang lamun cicing di mall bae karasakan urang. Karasa teuas. Urang cicing di kantor bae teuas. Kurang cicing ulah-ulah di kantor BPN di balai desa betul asate. Cicing bae di masjid lain deui kan. Sebab naon? Ieu teh geus lain deui posisina. Urang cicing di lapangan main bola lain deui. Tapi urang cicing kuari ayeuna di lapangan masjid di hareup lain deui. Beda motivasina, beda maksudna, beda perasaan. Cicing urang di mall kos kitu bae, cicing urang di musola beda. Beda.
tujuan urang lagi ke masjid beda-beda dekat mall manu ke masjid manu dan lain sebagainya kuari mah kuat orang mulai dia juri ge sadaek nasi ya mulai guys diberet jurig-jurig suara-suara dan lain sebagainya ayo sih ya nu paeh ku kuntilanak paling ge pingsan doang aing ge hampir pingsan tapi diberet teger sia makhluk Allah aing makhluk Allah sia ciptaan Allah aing ciptaan Allah aing mendeka Allah sia mah jurig setan mulai orang teger geset segala rupa teger nyana ge aing geus teger teuing mah ka urang ngagodana babaturana ge ka mana sia nek ngagoda itu tuh dah teu bisa digoda nya mah aing geus terus-terusan ngagoda teu bisaeun coba ku aing nyaho geus sia panas neuketna mah barang datang bener panas ya kan bebejannya lagi perkumpulan para syaitonir rajim teu bisa digoda ya panas aing geus ngagoda rupaan teu bisa teu teger jasa urang bebeja ka pimpinan urang yuk ayo bebejanya ka MPR MPR nya ge DPR MPR sarua bebeja begitu coba turun di pusat langsung ke handap coba orang tonton anak buahna nonton begitu nonton tetep aja la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah terus nyana ngagoda siadat ngelai nyana bener ge hebat ya geus sakalina datang ka Imam Syafi'i dicolok pan ku Imam Syafi'i yes curig sia buta setan Imam Syafi'i mah bisa nyolok setan urang mah kakalak nyolok mah eta bae iya kari mulai dirinya teger jasa tidinya lah geus tisieun ka makhluk halus geus tisieun ka sasa geus tisieun ka jelema tisieun ka hewan nu mantak urang tisieun ka hewan aku urang dihormati ketika urang noriko aya sireum dihormati ku urang aing makhluk Allah sia makhluk Allah sarua sireum ulah pada ngaganggu geus bae sia-sia aing nyana dihormati nyahoeun ngarayap ka orang baik-baik dek ngarayap mas tapi saya ulah ngaganggu bae ka aing moal daek nya ge nyahoeun aya asma Allahan di awak urang reungit dan lain sebagainya mulai nafsu dirupakeun orai di masjid aya orai kan aneh jalan mana orai gede baheula aya keur Jumaah ya mah keur Jumaah aya orai ka almarhum Abah kadeuleu ku salah saurang kaget makanya mulai setar salat Jumaah orai hidung ngabelit di dieu ka almarhum nya molotot bae kieu tapi eueuh sorangan geus Jumaah bebeja ka kula neuleuh orai cenah di Abah di mana di anu geus lebar orai geus diwujudkeun orai nafsu terus indit nah engke kan ngawujud ka urang orai set ima orai jajaden wa ima orai nyan nah iya orai kajajaden onam begitu orai nyan set orai nyan ge moal daeke kajian kuku mage orai teh datang ka urang ayo sia makhluk aing ngamal sesama makhluk Allah jangan saling mendahului nah sama dengan sesama bis kota geus orai ge kadang bisa ngomong urang jeung orai muka lama lamun urang geus luhur tapi aya jelema itu naon ngaranna ziarah di Bagdad da nu kula didongengkeun bareng-bareng ziarah ka wali itu ngaranna Wali Abdul Razak lain wali ieu tong kebenaran akur subasok ajun neuleuh bae wah akur barang salat maghrib babacaanana teu pase Fatihahna cangcaya lah berarti bohong lain wali mah ye ja babacaana ge salah wali mah telok anu salah babacaana baliknya na ba'da isya begitu balik di Sungai Efrat Tigris Bagdad nah aya mau salah wah nyala lulumpatan ngubat balik deui ka ditu ka balik non mau masyaallah di mana tuh di tugas di sisi Sungai Tigris
dek balik bae ku ari atuh dek ngendong dek balik bae ayo jeung gula ayo mana mau tuh sampeurkeun ku nyana aing geus sabaraha kali mapatahan sia ulah sok ngaganggu ka tamu-tamu aing ngadenge mun awas ya sekali-sekali deui ngaganggu ka tamu aing awas ya ku aing boleh gak mun mangga sok gerak banget berat ente kula dek balik dewe cek yana gak ditu cenah dek balik ente kula dek ngaji cek yana pan cenah cek sia moal ngaji dek balik ente kula dek ngaji bae bisa tunduk kieu mau kunaon gara-gara na walad dolin Aisyah mengurusan walad dolin dodna supaya gede cak ahli qiraat doang teu di urusan makna walad dolin aing mah dod teu pati di urusan ngan hate di urusan ku ayana ngurusan hate maka maung sieun ka aing Aisyah mah ngurusana qiraat doang maung wanieun ka sia geura balik ka ditu henteu kula deuk mondok bae jaknya di dieu mau bakal henteu tuh kan maung dicarekan geus sabaraha kali aing tuh aya di Pudali mah lain-lain gitu geus sabaraha kali aing nitip mun aya pejabat datangkeun nu sugih datangkeun komo Haji Pendi mah beuh aya tamu-tamu bangsa nu keren geugerakeun bangsa nu susah inditkeun aing geus sabaraha kali ka sia centeng bolon sia teu mah kos kitu teu mah ka tamu aya itu mah wali tuh maung aing geus sabaraha kali besi aya tamu aing ulah diganggu kageteun nya abdi mah deuk ngaji bae kajian kumaha ge ngurusan batin ketika batin geus ka Allah la khaufun alaihim walahum yazanun orai maung singa atuh buyut Mansur ge pan maung teu taat ka buyut Mansur singa da sia ku aing geus ditulungan maung di Sumatera di Lampung lamun aya anak incu aing anu nyahoeun ka aing hadiah ka aing diganggu ku sia awas ya ku aing mangga cak maung moal abdi mah mantak urang ka Lampung ya aya maung langsung wae geus urang boyot Mansur maung indit moal daekeun dijamin ku kumaha ge ya abdi ye incuna moal sakali deui Mansur cak maung Mansur mana sih? Mansur S. Dileg-leg. Itu sih Mansur buyut teu make buyut. Endal Mansur S atuh teh mah Salome ka dituna. Waduh, satu lobang rame-rame teu beres teh mah kos kitu. Nah, ieu mah keur carita perjalanan mantap. Pasa'nu malam yablug. Teka buru debe wallahu a'lam.